Bismillahirrahmanirrahim. Pada morokan
sokma patahan ayana tos tinggal kenangan saran abamu albagat anu sokna nasihat sana dugi ka poe kiamat ayeuna tos moal patepang da batos beda alam mun ngalepaskeun karinduan ngan ukur bisa ngajaran pamentena kabayangkan senyum naka impi-impikan rasa ya di payunan pada matos ngantunkan karinduan nasim abdi mohon tiasa keganti angin sepang sarang syaihi sana asdilabat mimpi rugi kaki bergesar ranggono di
suci pamuji Gusti denampikan doa doa simabdiku aku nagan jeng Nabi Allahumma salli wa sallim wa barik.